Saminggu teh 7 poe urang licik hiji hiji kata adit
wibawa Kertara Harja. Mana juga mancanegara.
pangliwatan ku sedayep ditinggal zaman baheula jujugan pariwisata Purwakarta kota endah pribumi na saromea nanjarkan ajen ki Sunda mapagbagja sabuana jadeluhur nuka masyur cerata boga carita situ bulet warna yasa maya datar panca warna kiwari engges ngah bukti Purwakarta ngabuana kawentar kemana-mana jujugan manca negara.